Teh nu gelo eta Nu anyar teh nu cing cing nu gelo jajar ka dieu. Ka RT nu di dieu tanyakeun urang mana nih. Ojan ya amankeun ojan. Iya iya di bagian hansip ieu mah. Keamanan mah keamanan. Sok keamanan ka. Punten ka Bapak keamanan. RT mana RT nya? Teh ieu teh aman ke teh. Ieu nu gelo ka panggung. Ah. Astagfirullahaladzim, ieu mah Cina kacan. Waduh ampun. Punten ka Bapak RT. Di Teh mawa teh nek Sinta lain maneh. Di handap punten aduh ngisinkeun ge. Pak keamanan. Iya. Astagfirullahaladzim. Lain masang sawit paling itu Pak, paling itu. Yen saha ieu? Teuing apa? Wah ieu wah nu gelo ti Cikeumeuh di mana wah? Aduh eta ngadoa kuat kalekon. Astagfirullahaladzim. Eta ieu Ya mah. Allah ya Rabbi. Yen manya eta make legging kuat buluan gitu. Amankeun amankeun. Eh. Eh batur mah eta ieu teh nu ngelmu sapi batur mah. Oh. Ieu mah ngelmu sapi.